Ngan nyana rupana bisa mancala putra mancala putri. Bisa rupa aslina nyana kos urang Arab mun teu mah dicokot diri itu bisa nyana ngarupa kos urang Banten kos Baduy. Bisa kolot, bisa ngora. Mantak ulah kaget engke biasa ngadatangan nyana ditugaskeun nyana mah yartahiluna lempang terus ngadatangan pejuang-pejuang agama. Nyana datang ke ka ustad nu kakarak muka pondok, assalamualaikum, waalaikumsalam, ngobrol we. Ditanya, "Aya aki di mana?" "Wah, aki mah di ditu di gunung." "Gunung mana?" "Gunung Langit." Mah di langit teh gunung. Ngobrol lalagaan-lalagaan ke omonganana mengarahkan agama. Pamit nyeleng urang hese neanganana, tapi bahasana aya be di jero hate. Kayak ngomong datang deui nyana ka kiai, assalamualaikum, waalaikumsalam, kahayang nyana be rupana dan lain sebagainya tingkahna. Ke datang ke pejabat sarua nyana mah terus bae ka pejabat ke datang bae dengan rupa nu beda-beda. Yartahiluna limakanin ila makanin min makanin ila makanin akhar. Terus bae nyana mah berubah-ubah. Kumaha nyana bae eta mah utus. Nyaritakeun jelema nu morosot tina pangkat kawalianana jadi jelema biasa. Saeutik jelema nu diturunkeun tina pangkat kawalianana. Kos jadi presiden dilengserkeun, jadi gubernur dilengserkeun, jadi lurah dilengserkeun, jadi kapolda dilengserkeun, sarua wali ge. Kalengseran wali hiji bisa babil harfi ku pagawean pagaweanana nu tadina geus bisa lillah ku wali lil amplop, tadina geus bisa lillah ku wali lil parawanten, nu tadina lillah ku wali lil mio, nu tadina lillah ku wali lil umroh dan lain-lain. Morosot ku pagawean. Geus mati heula. Nomor kedua morosot bil idhofah ku nyalande babarengan jeung babaturan-babaturan anu teu boga makom. Nyana kuari beda haluan. Tatadina masantren di pondok pasantren salaf, ngaji amil, ngaji jurumiyah, ngaji sorop, ngelal ngasal, ngedepong di pondok pasantren datang ka keleh beuteung tuur hararideng. Pokona jadi bae nyantrina. Fathul Muin kuari di deuleu kitabna aya jang-jangan. Alfiah geus teu kadeuleu huruf aslina. Takriran-takriranana geus anu nangtung nu dengdek. Geus pokona mah komo mantek mah. Geus teu kadeuleuna naon hideung ku mangsi. Aduh, geus parah hebat balik ka imah. Atau emang dididik di pondok pesantren makan lain sakadar ilmiah, nu mantak ulah dimodernkeun teh lain sakadar ngejar ilmiah, tapi ieu teh deuk niru akhlak-akhlakul karimah leluhur nu di baheulana guru teh nurutan guru, nurutan guru, nurutan guru ka belah dituna nurutan wali-wali, ka belah dituna nurutan tabiin, nurutan sholihin, nurutan Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sekedar ngejar ilmiah gampang. Naon hese sih ngejar ilmiah, tetapi pengamalan ilmiah nu mantak di pondok pesantren mah kudu dijaga. Ulah dibarengkeun jeung sakola, ulah dibarengkeun jeung gawe. Masalah dek ngamurnikeun memfokuskeun diri ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Itulah pondok pesantren. Mimiti nu dikejar teh amil jurumiyah, sorof, ngelal ngasal, alpiyah, Johar Maknun, mantek, Fatul Muin, Fatul Wahab, dan lain sebagainya. Kemudian kuari geus bisa, henteu gegeraan balik santri maka imah, tetapi mulai ngamalkeun di pondok na keneh ge. Tasbih nu tadina leutik jadi gede, tadina boga hiji jadi loba, bari jualan. Mulai di pondok na keneh siap, lain sekedar ilmiah. Makin lila di pondok pesantren, makin teu ngarasa bisa ngaji ku tawadu, embungeun debat-debatnya nama. Balik ka imah teh kadeuleu ku balerea, di santri-santri, di ustad-ustad belah dieuna, di kiai-kiai. Menang saha eta? Janyana nama henteu dibere gelar ku guruna, sugan nyana dinobatkeun sebagai ustad henteu, sugan nyana teh dinobatkeun sebagai kiai ku guruna henteu, malah disia-sia ku guruna. Henteu aya di kitu naon, dikaluarkeun, kemudian dibere predikat ieu adalah buya. Eueuh eueuh, santri mah balik ka imah, kita berangkat sorangan, modal geus aya di pondok pesantren, kebal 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 kebal, bagus budak teh, Masya Allah. Yen pondokna ge tiang awi, tiang kayu geus teh hayang nu bagus-bagus, besi garusak keikhlasan. Weriti mimiti boga santri 2 3 4 5 10 20, bagus, sayuh bae. Keluar ke masjid, keluar di masjid ke imah, ke masjid ke masjid, gitu bae pegawaian santri mah. Aya nu paeh bae nyalatik muludan ngariung, eta bae pagawean. Terpisah jeung karamean-karamean nu sejen. Naik anu tatarina mamang jadi ustad, naik deui teu puguh karusa anu naikkeun meureun jadi kiai. Iraha nyana di naon gitu ngaranna, dinobatkeunana eueuh nu nyaho, Allah nu nganobatkeun sebagai kiai. Teu pupuguh garuh lisan manusia kanyana ngamama-mama, saha nu nitahan? Eueuh, henteu dimusyawarahkeun cara di universitas kudu gitu kumpul indung bapana kabeh, naon kadang-kadang di wisuda, dibere Quran di luhurna, disumpah, dibere topi miring, buntutan. Iya, hasil wisuda santri wisuda wisuda dek naon hartina di wisuda? Ayo kadituna bakal acak-acakan mah. Tanpa aya wisuda eueuh lulusan santri mah geus we cicing di imah kuari rapih, Masya Allah. Hurung di lembur eta ku ayana eta ustad anu tadina sulit urusan nanyakeun wudu, aya nyana jadi rarapih masyarakat wuduna. Nu tadina teu bisa yang salat, syarat jeung rukunna barang, aya nyana masyarakat rapih. Pengajian-pengajianana dibuka ku nyana kalawan ikhlas. Hurung lembur eta teh 10 tahun ditata ku nyana, menata diri jol pilkada dimulai. Datang kandidat bupati, silaturahim, letik rahim, mulai camat jeung lurah datang, "Pak Yai, enjing bade aya Pak Bupati ka dieu, bade silaturahim." "Mangga, mangga, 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 mangga." Datang boh ajudan-ajudan mawa jeruk, apel, mawa cucu kadu. Luar biasa ngobrol. Kieu, Pak Kiai, maksudna si sajabat di silaturahim kan nagara teh keur acak-acakan, Kiai, ngabutuhkeun pamimpin. Kula terpanggil lantaran itu teu beres, ieu teu beres. Insyaallah kula ge endek siap teu beres. Teu aya nu dibutuhkeun kiai mah, doa, doa, Kiai, doa aing, doa itu mah kitu hungkul, Pak Kiai. Ieu masa kadal awalan bae ke, insyaallah kula ka dieu deui nya. Mau sasalaman guriwa 10 juta. Kiai ngahegak, biasanya nyalaten mah 50.000, ieu mah 10 juta. Waduh, ieu mah bisa bake meuli Mio, cak kiai. Robah, Kiai, robah, Kiai. Mulai menang seminggu, 2 minggu, sebulan, kapanggih jeung camat. Pak Camat, Bupati iraha ka dieu? Lingsem tak kiai nanyakeun kedatangan bupati deui. Mulai bupati hatur salam, calon calon bupati hatur salam, berikut jeung ketua partaina Golkar. Langsung kadinya deui silaturahim, ajudana datang deui. Waduh, irungna beukah, kaciri kuari meuli nyana motor Beat. Langsung datang calon kadinya, calon bupati. Alhamdulillah, Pak Kiai, parantos kenging nomorna, nomor 1 pasanganana. Alhamdulillah, sesuai jeung hasil istikharah Kiai Fudoli. Gawe Kiai Fudoli nggak istikharahan kos kitu. Nah, naonan coba ayu, ya Allah. Aduh, lainnya na bae sababaraha kiai lah hasil istikharah, kho istikharah. Alhamdulillah. Nah, ieu mah pada waktuna tanggal sekian. Nah, ieu kiai ngan sateuacanna ieu mah kiai kiai lantaran bakal aya kampanye. Nah, ieu kampanyena 3 kali di dinya dinya kiai mah diperlukeun teh naon, doana bae, kana ka panggung sakadar ngadoa bae kiai mah. Teu aya nanaon kiai mah, ngan sakadar doa, insyaallah ke dijemput. Mangga, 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 mangga. Waduh, Masya Allah. Ke sateuacan itu putaran kampanye, kiai di supados ka bumi heula ngaos Yasin, supados dipimpin ku kiai, supados hasil maqasud, qalqala maqasud, qutubu jaddin qalqala. Ya Allah, dijemput kiai, oh, dibarengan ku Habib Rozak kok. Oh, kiai di imam bupati, calon bupati, hadiah ge ngageleger ila hadarat hadaratin nabil, geleger geleger sasarengan urang ngaos Yasin tilu balik kan, Pud? Tilu kan, tilu balik bae, ulah seueur-seueur, supaya hasil maqasud deh. Mulai hate pindah, nu tadina berat ka santri, kuari berat ka kandidat. Allah memperhatikan, ya Allah karim, teu karasa ku urang. Pindah urang morosot tah, ngaranna morosot eta kos kitu. Mulai milu di luhur panggung, hidup hidup, cek nu di handap paeh paeh. Ajar darurut bae jelema, padahal mah disagigireun mah nu pahama. Aduh, nganya-anya, ngadeudeuh-deudeuh. Baheula di pondok pasantren mah teu dipaelu ku sasaha ge, boro-boro kandidat, tatangga ge nyeungseurikeun. Kuari geus berhasil aya dina rel Allah, geus bisa ikhlas, geus naek kuari dikiaikeun, menang ngawisuda Allah langsung secara gaib. Batur kabehan ngiaikeun, dijual ka kandidat, teu karasa eta kos kitu. Rugi kabina-bina, geser ka cinta. Nu tadina resep ka ilmu syariat, kuari resep ka nu nyekelan politik, ka nu ngamainkeun politik bari teu bener dina politikna. Dibabawa ku bupati sakadar jang ngadoa, jang pencitraan pencitraan, unggal lembur urang, unggal daerah milu si kiai eta. Harapanana sakadar motor, sakadar mobil, ngageser si kiai tina pagawean aslina. Wa iyyaka an tardha bi sohbati saqitin. Kade ente ulah suka babarengan jeung jelema anu teu boga pangkat menurut Allah. Ente bakal nafatan hatu qadran min ulaka wa tahkiro, bakal morosot pangkat ente, bakal jadi hina menurut Allah gara-gara babaturan. Terlena kuari terus-terusan jeung bupati, terus segala rupana, bahkan menta posisi hayang jadi MUI. Eta geus parah jasa mah, parah jasa geus mah kadinya mah. Hayang henteu di MUI mah lah, ieu mah hayang sakadar kikirimanana be. Jangan lupa jangan ge ngadalil ka bupati, sing ade kacang ulah poho cangkang. Aduh, senyum-senyum bupati. Cek bupati, orang sakitu doang kiai mah lah, teu jauh ti berkat. Ngomong hate leutik ge bupati ge kos kitu. Deh, orang kiai sakitu doang. Tah, nyingserikeun kiai eta bupati-bupati komo gubernur komo menteri, ngageser nyana karesep jeung pagawe babaturanana anu menyolong hate. Kamari mah kong ngeunaheun mun maca Riyad, kuari mah kok teu betah. Kamari mah kong ngeunaheun mun maca Sapinah, kuari mah kok teu betah. Kamari ieu mah nikmat amat mun maca Tagrib, kok kuari mah teu betah. Kamari ieu mah teu daekeun nyana maca koran, kuari mah ngalanggan koran ge. Masya Allah, kamari ieu mah teu boga HP, kuari mah BlackBerry. Tambah ku produksi Cina teh naon kadang-kadang nu kuari nu anyar teh. Waduh, nu hebat ya, nu hampir sarua jeung BlackBerry. Anu si hayang teu kabeuli teh. Ya Allah ya Rabbi. Kamari mah di pesa kiai teh aya tasbih kaukaan jeung siwak. Deh, siep kadeuleuna, masyaallah. Kuari mah HP di nu kanca, HP di nu katuh. Ya Allah ya Rabbi. Malah embung kanyahoan ku batur naon nu keur didengekeunana. Ieu nu make kaceuli teh naon ngaranna? Ah, Asep. Aduh. Sorangan we teh kiai di juru ieu seuri seuri baheula mah nu seuri sorangan teh nu edan. Koreng kiai kuari edan. Ye, ngegeser kiai. Masya Allah, gara-gara naon? Gara-gara babaturanana. Tadina jeung jelema ahli Allah, kuari mah jeung ahli dunia. Tadi mah jeung ahli-ahli Allah, kuari mah jeung ahli-ahli dunia. Geus kos itu ngageser. Lain kandidat nu kabawa ku kiai, kai kiai kabawa ku kandidat. Jeung memang kandidat mandek nari kiai jang pencitraan-pencitraan demi dirina, kiai na bae boloon. Mantak lamun aya kiai nu kabawa sakaba-kaba kos kitu, tunjuk rame-rame boloon. Tunjuk coba ku warisa urang bae. Aya kan di dieu ge. Eta nya na jelema. Haji Pendi boloon. Eta mah nya boloon ti leutik nya mah. Aduh. Teu karasa kan? Ku kiai teh teu karasa, kos kitulah kahirupan. Ah, mantap. Sing hade babaturan. Sing hade aican kuat. Lamun urang geus diangkat jadi wali, tapi dibere kuat ku Gusti Allah. Ai tadi mah kakarak ge jadi solihin doang. Cai teh steril. Cai teh steril. Jadilah cai Aqua steril. Cai jadilah kuari cai dua tang di steril. Cai tak jadilah cai PAM, hasil steril steril asli nama teu bagus. Eta teh kos kitu bisa teu bagus deui, ditenden lila bisa teu bagus. Beda jeung Zam-Zam. Zam-zam mah aslina memang zam-zam, teu kudu disteril ku urang, nang Allah nyeteril. Beda jeung cai laut, lumpat ka mana bae ge tetep bae cai laut. Kadatangan ku cai-cai ti berbagai muara, cai laut moal bisa ngahiji jeung cai muara, pilihan Allah. Kitu kene wali Allah nu dipilih ku Gusti Allah. Ti cicing nyana di tengah-tengah kota, cicing nyana jeung pamarentah, cicing nyana jeung pedagang, lantaran nyana mah diciptakeun ku Gusti Allah cai laut, moal robah nyana mah, tetep bae asin bae. Kos kitulah perbedaanana. Aya jelema diangkat jadi wali Allah, kahayang Allah. Aya jelema usaha heula, ieu mah keur carita, usaha heula melalui riyadhah, melalui mujahadah, melalui pertapaan dan lain sebagainya, lantaran bisa nyana nyeterelkeun hate, bisalah jadi sholihin kabelah jadi wali. Ieu mah nu loba bahaya. Tapi lamun kehendak Allah mah murad ngaranna, wah geus hese tah mah, geus kajeun ku kumaha ge hese dijaglagna. Wali lamun berpagat murad hese, lantaran tah mah geus kehendak Allah. Model cai laut geus kajeun ka mamana ge nyana mah geus cai laut bae, dihijikeun jeung cai mamana ge tetep bae cai laut bae, moal bisa. Beda jeung cai menang steril. Steril ku urang kebal-kebal hideung aya bae, kebal-kebal dicampur jeung jadi beda. Cai laut betul bisa cai laut bae, zam-zam zam-zam bae, ilah murad. Lamun manusia diangkat ku Gusti Allah sebagai wali murad, moal kaharti ku balerea, lantaran ke kadeleuna daharna biasa bae, heesna biasa bae, kadang-kadang tara tahajud kadeleuna. Tapi kan ai geus di murad mah hese bae, sebab nu maen lain zahir, batin. Eta mah geus hese di luar pemikiran nu biasa. Hese tuturkeunana eta mah nu kos kitu mah, maning manut bae ka nu kos kitu mah. Sebab nu kos kitu mah babarengan jeung saha bae nyana asin bae, cai laut bae. Tah, beda jeung nu tadi nu nang hese beleke, hese dek naek teh. Urang mah dek naek ka tangkal kalapa teh pan ngoser-ngoser, pan ai monyet bater datang ka luhur. Kos kitu eta. Nah, ieu ge sarua. Mantak cek ka Kangjeng Nabi Isa, kama kana Isa alaihi salam yaqulu la tujalisul mauta. Sing hade maneh ulah sok lulungguhan babarengan jeung jelema-jelema paraeh. Atuh fatamutu qulubukum, ente bakal milu paeh hate ente. Bareng jeung nu paeh hate ente bakal paeh gila. Cak nu nanya, wa manil mauta ya ruhallah, saha sih nu pararaeh hate? Nu pararaeh teh saha? Gola cek Kangjeng Nabi Isa, ar-raghibuna fid dunya al-muhibbuna laha. Nu cinta dunia, nu resep kana dunia, etalah jelema nu pararaeh hate. Jelema nu hubbud dunya hatena paeh. Urang nu endek ka Allah dilarang keras babarengan jeung nu paeh, yakni hubbud dunya. Kabawa ente ka jeung kumaha. Kakara ge urang di ustad-ustad geus didatangan ku kandidat paeh sia. Ai nyana datang mah ka imah urang atuh masalah janamu ieu hormati ku urang, milu ulah. Urang kakara ge deuk engket-engket kitu ku Allah kamari mah di mamang-mamang ku ari kakarak aya hiji dua nu nyebut ustad kemana tad. Lumayan tah nanti Allah tah. Ustad, ieu bisa gugur nih ustad dia. Awas ya, asal babarenganana salah bae. Ieu ustad leungit ya. Haju bae, bener bae barang milu jeung Golkar. Di tukang di luar ngarobrol mantan ustad. Manya ustad mantan. Mantan ustad. Ya Allah, ya Rabbi. Eh sia kunaon nyebut mantan kiai ka si eta? Baheula mah nyana teh ngaji, kuari mah henteu, baheula mah aya santrian, kuari mah henteu, baheula mah osok daek ngariung, kuari mah henteu, mantan berarti. Geus teu daekeun barang cacampuran jeung itu. Nah ieu la tujalisul mauta fatafuta mutu paeh qulubukum hate maneh. Gila wa manil mauta saha nu pararae hate ya ruhallah he kanjeng Nabi Isa. Gola jeung Kangjeng Nabi Isa ar-raghibuna fid dunya al-muhibbuna laha, jelema nu cinta dunia paeh hatena. Sedengkeun urang mah nikmat jasa babarengan jeung jelema nu cinta dunia, babarengan jeung camat tiis kada hate sebab dahar pan urang ditraktir bae. Babarengan urang jeung bupati komo buh aya terasa terangkat derajat urang cak nafsu urang. Babarengan jeung nu sugih, babarengan jeung ahli dunia teh aya urang teh ego setik mah. Eta teh dihapus ngaran urang nu tadina mah geus berderet di kolom solihin, kuari ngageser tolihin. Jelema toleh kuari mah ngageser. Ya Allah ya Rabb, ngementak hese jasa kuari neangan picicingin wali. Wali teh ya rijalal ghaib, kabelah itu nukoba nujaba ngoropa asoib, kabelah itu na rijalal ghaib nukoba, rijalal ghaib nukoba wa asoib, kabelah itu na wali abdal. Ieu hese jasa ieu. Eta mapan nyaon gara-garana gaganti gaganti, maot cokot ganti, maot cokot, tiap negara kudu aya wali abdalan bae. Teu meunang henteu, teu meunang kosong. Ketika kosong eta teh nyana dicokot di negara nu mana bae. Mungkin bae ketika Banten kosong dicokot ti Yaman, mungkin bae ti Irak, mungkin bae ti Pakistan. Ngan nyana rupana bisa mancala putra mancala putri. Bisa rupa aslina nyana kos urang Arab, mun teu mah dicokot diri itu bisa nyana ngarupa kos urang Banten, kos Baduy. Bisa kolot, bisa ngora. Mantak ulah kaget engke biasa ngadatangan nyana ditugaskeun nyana mah yartahiluna, lempang terus ngadatangan pejuang-pejuang agama. Nyana datang ke ka ustad nu kakarak muka pondok, "Assalamualaikum." Waalaikumsalam, ngobrol we. Ditanya, "Aya aki di mana?" "Wah, aki mah di ditu di gunung." "Gunung mana?" "Gunung Langit." Pokoknya di langit aya gunung. Ngobrol lalagaan-lalagaan ke omonganana mengarahkan agama. Pamit nyeleng urang hese neanganana, tapi bahasana aya be di jero hate. Kayak ngomong datang deui nyana ka kiai, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Kahayang nyana be rupana dan lain sebagainya tingkahna. Ke datang ke pejabat sarua nyana mah terus bae ka pejabat ke datang bae dengan rupa nu beda-beda. Yartahiluna limakanin ila makanin min makanin ila makanin akhar. Terus bae nyana mah berubah-ubah. Kumaha nyana bae eta mah utusan Allah. Kos kitulah. Nah, eta jelema anu geus teu hayangeun dunia di jero hatena. Dunia eueuh sabakatul hiber-hiber acan di jero hatena. Nyana mah bisa hiberan. Deuk ka mana bae hiber ngan nyana dititah ngurusan provinsi eta. Masya Allah, lamun urang nyaritakeun dunia kewalian kok bisa kos kitu. Saha nu ngangkat-ngangkat na aya biasa. Biasa di wisuda. Wow, Sumpah Pemuda. Jadi di dunia kewalian teh kos garar itu. Anu tadina kudu berkumpul di Libanon, tadina kumpul teh kudu di Irak, tadina di Mesir. Lantaran pangkat wali-wali teh nukoba di mana, nujaba di mana, uropan di mana, aswaib di mana, rijalul gaib di mana, abdal di mana. Nah, eta teh akan ngabogaan tempat khusus, tetapi satu ketika mah di luar tempat khusus lantaran urgen. Ieu mah lain kudu di Lubnan, kumpulan teh di Indonesia bisa terjadi. Gitulah dunia kewalian. Nah, etalah jelema-jelema pilihan-pilihan Allah anu di jero hatina geus eueuh secuil dunia. Jelemana nu mana? La yariful wali illal wali. Eueuh nu nyaho ka wali kecuali wali. Kadang-kadang mah atuh eta wali teh biasa bae babarengan jeung urang ngobrol lalagaan. Dina zahirna mah seperti kitu, horeng batin namanya nama eueur di anu. Batin nama keur jeung Allah. Urang kieu bae sih mah ngabedakeun kos kitu supaya kaharti. Urang kuari keur cinta jasa ka awewe. Urang keur mabok kepayang, Masya Allah, barang tes pertemuan kalilipan mata. Anak pamajikan teu kadeuleu nu kadeuleu itu bae jurig itu. Waduh, pohara jasa leng-lengan. Pohara. Geus eueuh sadetik poho ka manehanana. Nah, kuari urang babarengan jeung babaturan zahirna hate makan ka ditu. Berang babaturan babarengan jeung saha hate maka ditu. Dahar di meja bareng tapi hate makan ka ditu. Komo urang deuk asup ka WC mah, si itu jasa. Barang urang ki atuh dicekel si itu nu kacekel. Mulai ya mengarah ya. Ka ditu bae. Nah, eta keur carita cinta. Dunia sama urusan anak. Kuari eta dieuweukeun ngan Allah doang nu aya di jero hate. Urang zahir mah biasa kieu, hate nama keur jeung Allah. Zahir nama urang dahar, hate mah keur jeung Allah dan lain-lain sebagainya, jeung Allah bae bisa terjadi. Nah, kos kitulah carita karesep eta teh kudu diulinkeun, dipaenkeun ku urang tafakur, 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 berbagai tafakur. Sakumaha nu biasa urang arahkeun, dek dika Allah keun bae Gusti, awak abdi teja di urusan ku abdi ge horeng hakikat mah nu Allah. Hampura Gusti, abdi ngurusan awak siga nu abdi horeng nu Allah. Ku abdi dipandian siga nu abdi we ieu teh awak horenganan ieu teh nu Gusti. Ku abdi dek diurus sesuai jeung aturan Gusti. Mantak Gusti teh boga aturan ketika orang junub pandian, cak Gusti Allah. Tah, nurut ka Gusti Allah lantaran lain nu urang dipandian ku urang. Mulai kuari ndek ibadah, usolli, niat urang bet, oh, horenganan kudu diniatan. Zohir keneh, masih fikih keneh. Terus be urang Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, terus ruku, sujud, Allahu Akbar, tahiyat. Kuari kurang dijerokeun, ya Allah ya Rabbi, horenganan ieu nang nitah Gusti. Meureun moal pati-pati abdi dititah haju abdi daek lamun teu didaekeun ku Gusti. Kuari Allahu Akbar, nu nga Allah akbarkeun horeng Gusti, anu ngarukukeun horeng Gusti, nu nyujudkeun horeng Gusti, nu ngajuluskeun Gusti, nu ngaitidalkeun dan lain sebagainya Gusti. Geus luhur tah. Kuari urang boga kanyaho kapan ieu salat urang salat zohor, nyahona urang kana ieu salat, salat zohor teh ilmu, horeng ilmu urang nyaho bahwa eta salat zohor teh pamere Allah. Ketika ku Allah dicabut mah urang teu nyaho bahwa eta salat teh zohor. Orenganan ieu teh di jero ilmu Allah. Ilmu Allah mah bagaikan lautan, eueuh nanaonan. Kuari geus teu kudu make usoli usoli acan. Geus aya di jero ilmu Allah. Kakaler ka kidul ge moal kaluar tina ilmu Allah. Urang deuk salat nyaho bahwa ieu salat wajib, nyaho urang teh ilmu kana eta salat wajib. Eta teh pamere Allah, ketika ku Allah dicabut mah ilmu urang teh eueuh. Urang nyaho kuari ieu teh ilmu ti Allah. Ya Allah, leutik jasa ieu urang pamere ti Allah. Geus urang teh asa na asa pamere Allah, lain urang. Allahu Akbar. Ketika urang maca bismillahirrahmanirrahim, aya di jero ilmu Allah, nyahona urang kana bismillah teh ieu teh meunang ti Gusti Allah. Ketika Gusti Allah nyabut mah kana kanyaho urang terhadap bismillah nu kudu dimimitian ku bismillah, meureunanan urang teh bodoh. Nah, ieu teh bismillah pamere Allah. Beuh, ilmu Allah pohara amat, ngan satetik saeutik jasa dibikin ka urang-urang bisa maca bismillahirrahmanirrahim. Berikutnya alhamdulillahirabbil lain sebagainya teu kaluar tina ilmu Allah. Urang horenganan keur aya ngojay, keur ngojay di ilmu Allah. Geus bae di dinya mah nikmat bakal Allahu akbar, ka dia ilmu, ka ditu ilmu Allah, ka dia ilmu Allah. Horenganan urang dikanyahokeun bae ku eueuh jang nyumput Gusti horenganan. Dek nyumput di mana atuh? Urang bisa nyumput ti babaturan, ti Allah mah moal bisa. Bisa nyumput ti nu kolot, tapi ti Allah mah moal bisa nyumput. Bisa nyumput urang ti atasan, ti Allah mah teu bisa nyumput. Bisa nyumput ti guru, ti Allah mah teu bisa nyumput. Gusti, abdi teh teu bisa nyumput, segala rupa teh jaya dina ilmu Gusti. Ngeunaheun teh hirup lamun geus geus itu nikmat jasa diangkat ku Gusti Allah, mulai jadi rijalul gaib. Naik kurang, terus diangkat, makin hebat, makin bagus, makin bagus, makin bagus batin urang. Dijadikanlah urang terus nujaba, nukoba, urafa, asoigos, jadi wali abdal misalna, jadi wali abdal misal. Ieu wali abdal mah menuka dieu nu ka ditu geus moal bisa hirup cicing tentrem kumaha tugas ti Gusti Allah. Komo geus naik ka ditu jadi autad, naik deui ka belah itu jadi mukhtar, naik deui ka ditu jadi imam, naik deui jadi kutub. Sepanjang masa kutub aya bae, kutub aya bae sepanjang masa sadunia. Kutub seluruh kakutuban mah ngan hiji, ngan ke kakutuban teh kepala-kepala di autad aya kutub, nangke di kitu naon ngaran jalul gaib aya kutub, dan nukoba, nujaba, kepala kepala kepala. Aslina kutub engke hiji. Iyalah jelema-jelema nu bisa ngabersihan diri, bersih, eueuh Eueuh saeutik-eutik acan hubud dunya, eueuh saeutik-eutik acan makhluk di jerona. Kakarak nyana diangkat jadi jadi wali Allah Subhanahu wa taala. Eta geus jadi wali ge geus jadi wali. Begitu jana ku kumpulan deui jeung gubernur lalaunan saeutik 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 bisa merosot. Geus jadi ge geus jadi bisa merosot atuh komo nu kakarak tahap-tahap mah deuh atuh geus mantek sing hade la tujalisul mauta cak Kangjeng Nabi Isa. Geus lawan sok babarengan jeung jelema nu pararaeh. Saha nu pararaeh teh? Nu paraeh teh nu hubud dunya, patamutu qulubukum, bisa modar hate mah ini. Mengasingkeun diri bae urang. Nu mantak kiai guru-guru urang cukup baelah magahan santri ka majelis, ka masjid. Teu daekeun cacampuran kunaon, teu daekeun cacampuran nyaho bahwa cacampuran teh gede mangfaatna lantaran besi teu bisa lain bagian. Ketika nyana dibere bagian mah ku Gusti Allah teger, ulah sok nurutan nu bisa. Nu bisa mah teger nyana cacampuran jeung pamarentah jeung saga teger lantaran dimurad ku Gusti Allah. Dasar aslina zam-zam zam-zam bae. Dasar aslina cai laut bae. Urang anu lain kos kitu sing hade ulah tuturuti. Ulah tuturuti urang mah aduh sakieu kaayaan bae geus bae sakieu. Mantak loba milihna kos kitu bae. Guru-guru urang teh geus bae di majelis kajian teh disengserikeun ge. Tapi ternyata aman, di samping aman mangfaatna gede anu kos kitu. Jelema nu dakwah ngaler ngidul ngetan ngulon eueuh tapakna, tapi nu cicing bae kunaon atuh jelema narurut. Dituduhkeunana daek hartina dakwahnya na ku cicing bae ge jelema nurut ke agama. Kok anu ngider bae mah? Lantaran nu ngider mah tujuanna ge lain dakwah. Hayang kabeli eta teh rodana opat teh gede deui. Kamari mah handap hayang rada luhur supaya pakai kawarangkas ngeunaan bener kan pud karangkas luhur. Aduh Masya Allah karim. Ieu urang jararauh jasa ieu rek beberes batin jauh jasa. Nah ngeunaheun gua mah Allahu Akbar. Lain Allah nu Maha Agung gua mah. Di balik Allahu Akbar aya nu ngagerakeun. Eta teh karasa leuwih luhur deui nyaho ka Allahu Akbar meunang ti Allah. Kajaho urang teh pamere Allah. Mun ku Allah dicabut urang eueuh nanaonan. Terasa jeung Allah Allahu Akbar. Leuwih luhur jasa tah mah. Tuh dimimiti urang menata salat sok nu rapi Allahu Akbar Allah nu Maha Agung. Sok sidakep sing rapi diatur ku Fathul Muin. Sok gerage ruku Allahu Akbar Allah Maha Agung. Tah mah salat TK tah mah kos kitu. PAUD bisa. Tapi kan urang kos kitu ge teu bisa. Salat eta bae ge teu bisa nu ngahartikeun secara harfiah can bisa. Urang teh datang ka dinya ge hese komo tah mah datang ka perasaan Allahu Akbar seakan urang aya nu ngager. Mentak hampang salat eta hampang. Ngeunaheun sababaraha puluh rakaat ge sebab lain urang nu salat. Terasa aya nu ngagerakeun eta teh karasa lain hayal. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Leuwih luhur deui. Ieu urang kan make kanyaho. Hiji-hijina kanyaho kan ditafsil. Nyaho ieu kudu takbir pan urang mantak takbir ge nyaho. Nyaho eta teh mimitina salat teh kudu takbir. Allah ilmu berarti nyaho teh ilmu. Oh nyaho na ka dieu teh nang pamere Allah. Berarti Allah mah geus leuwih uning jasa urang takbirna ge ieu nang mere nyaho Allah. Tinggal cak Allah bener sia kos kitu. Tinggal kitu doang. Ketika takbir urang salah, lain kos kitu nang minata aing mah. Tuh kan? Nah, antara iya dan tidak jeung Allah teh. Nu mantak bener, bener, bener Allah ngabener-benerkeun lantaran dititah ku Allah. Ketika urang takur lain, lain, lain. Mentak salat urang mah asana lain kitu. Lain kitu, lain kitu, beres. Urang mah di lain-lain ku Allah. Mentak cek Kangjeng Nabi, kam min shaimin, loba jelema nu puasa. Lapar dahaga hakikatna mah teu puasa. Kam min musallin, loba jelema nu salat. Ungkug-ungkugan luar biasa, beuh pohara jasa. Malah ngagerok-gerokeun jelema, "Woi, salat, salat, salat." Haji Pendi mah komo. "Hei, salat sia teu salat mah neraka sapugunya anu ka neraka." Kam min musallin, loba nu salat ungkuk-ungkukan capek, hakikatna mah teu salat. Urang mun carita zahir mah kos kitu bae. Taekeun, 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 taekeun supaya ngeunaheun. Kumaha carana? Ulah babarengan jeung jelema nu cinta dunia. Sakitu bae. Barenganlah jelema anu cinta akhirat, barenganlah jelema anu ahli Allah. Urang lalaunan babarengan jeung ahli Allah, kebel-kebel tepa. Tepa kebel-kebel mah nyana ge teu kuateun ngobrolna teh ka Allah bae bakal. Kakarek sakali mah biasa bae, dua kali mah biasa bae, tilu kali lantaran sering engke ge kaluar naon wae di jero hatena. Pokos urang ayeuna babarengan bae jeung bupati kaluar tah urusan-urusan korupsina. Moal kebel deui ge ge urang ngadengekeun kieu lah, kieu lah, kieu lah manajemenna dan lain sebagainya, birokrasi kieu lah kaluar. Urang babarengan jeung ahli ekonomi atuh engke ge kanyahoan dagang ieu, dagang ieu, kieu rahasiana, kieu rahasiana, ieu rugi, ieu untung, ieu teplokeun untung ieu ka ieu. Oh, berarti sama-sama untung. Nu penting mah untung bae, sebab asli nama hakikat nama dina urusan ekonomi untung rugi dan lain sebagainya. Kebal-kebal urang nyaho rumus-rumus dagang kitu kene. Urang deka Allah, deketan ahli Allah, kebal-kebal naon wae di hatena kaluar. Oh kitu, oh kitu, oh kitu, oh kitu. Kitu kemana hiberna ya? Nah, iyalah, la tujalisul mauta fatafu fatamutu qulubukum. Gila wa manil mauta. Jadi jelema nu cinta dunia hakikat mah pae. Hakikat mah pae eta. Jadi urang lamun jelema-jelema nu cinta dunia eta teh pararae. Geus urang lamun bareng jeung jelema nu cinta dunia, bareng jeung nu pae. Geus bengke mah lamun aya jelema cinta dunia kubur kurang. Ieu ge sarua au kama qala alaihi salatu wasalam wa fi hadisin nabiyina sallallahu alaihi wasallam al mar'u wallahu a'lam bissawab.